Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Puji sinarang syukur disanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur. Salawat wa salam mugi salamina dilelerkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala rena dina kesempatan enjing-enjing ayeuna urang sadaya tiasa kempel ngariung di tempat tina anggoning ngalaksanakeun sapalihna tina parentah Allah nyaeta silaturahmi oge disarengan thalabul ilmi. Harapan urang sadaya taya sanes mudah-mudahan nu dipidamel ku urang sadayana janten wasilah janten cukang lantaran sehingga urang sadayana kagolongkeun kana reng-rengan hamba-hamba Allah nu salamet di dunia oge salamet di akhirat, jauh balaina para rezekina oge mudah-mudahan salamina aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu jamaah pangawasan nu sami-sami pados hormat. Pengawasan dina kesempatan ayeuna untuk ngabahas hanca anu sok biasa maos kitab Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin. Dinten ayeuna pribados bade nunjukkeun simpati sareng empati ka rencangan urang sadayana anu nuju kakeunaan musibah di Aceh, di Sumatera. Anu dugi ka ayeuna dari sadayana eta musibah teh disebat musibah ageung sanaos dugi ka ayeuna masih henteu disebatkeun sebagai bencana nasional, tapi upami ningali korbanna masya Allah lebih dari 1.000 orang meninggal dunia, 500 orang sampai saat ini tidak ditemukan di mana mereka naha aya keneh naha tos maot tapi teu acan kapendak, sehingga lamun anu teu acan kapendak kemungkinan besarna maot atau engke bakal datang deui dina kaayaan sehat. Biasana mah tos lami kitu mah dina kapendakna oge dalam keadaan sudah meninggal dunia. Bahkan aya berita-berita nu dugi ka ayeuna di jalan-jalan mobil anu kenging ku banjir pintuna masih tertutup, disinyalir di Lebet masih keneh aya mayat-mayat karena ada kesulitan ketika membuka pintu-pintu itu, tapi sepanjang jalan sawarna bau bangke ti mayit anu aya dina Lebet mobil. Teu acan deui korban-korban nu sanesna, korban rumah, harta benda dan lain sebagainya, sehingga orang sesama umat Islam tika tebihan
pantas bersimpati dan berempati. Salah sawiosna nyaeta urang doakeun aranjeunana nu kakeunaan ku musibah anu parantos pupus. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anjeunna kalebetkeun kana maut syahid sehingga segala rupi dosa perdosana dihampura ku Allah Subhanahu wa taala, bari dilebetkeun kana surga Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Atuh nu masih jumandang sami korban bencana alam banjir di Sumatera, di Aceh. Anu tos kehilangan keluargana, kehilangan harta bendana, kehilangan sagala rupina. Urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan aranjeunna dipasihan kasobaran ku Allah Subhanahu wa taala, dipasihan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, sareng musibah nu menimpa ka anjeunna mudah-mudahan janten kifarat kana sagala rupi dosa perdosaan. Bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para ibu jamaah kaum muslimin nu sami-sami ku pribados ti hormat. Hapunten pribados rada serak pada sadayana. Rada abot soanteuna. Kurang dibahas musibah anu terjadi ayeuna ditinjau dari pandangan Islam. Hadirin sadayana, dina Al-Qur'an Allah berfirman surat Ar-Rum ayat 40 hiji. Biasa ditinggali dina Al-Qur'an surat Ar-Rum ayat 40 hiji. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Anu hartosna nyata jelas karuksakan di daratan jeung di lautan akibat perbuatan tangan manusia, pikeun ngarasakeun kamaranehanana sabagian tina akibat perbuatanana. Mudah-mudahan maranehanana balik deui kana kasadaran. Jadi berdasarkan Ar-Rum ayat 40 hiji, yen terjadina bencana alam, karusakan di daratkeun jeung di lautan, bima kasabat aidin nas, eta teh akibat perbuatan tangan manusia. Jelas eta saur ayat Al-Qur'an. Kerusakan di daratan dan di lautan adalah akibat perbuatan tangan dikapungkur di emutan ulah nyebut sia apa undang sia manu sa gitu manu sia. Nah gening itu pertanyaan ada, gampang pertanyaan. Nah gening
anu padahal bencana alam nu ayeuna terjadi teh karena hujan yang deras, hujan yang lebat, hujan agung. Berarti kerusakan yang terjadi di daratan dan di lautan adalah karena faktor alam, karena hujannya deras. Dalam hujanan teu ageung mah moal terjadi kitu teh. Nah, itu pembelaan dari orang-orang tertentu yang tidak mau disalahkan. Padahal di sadayana sanajan hujanna ageung kan sanes di ditu wungkul hujan ageung teh, sanes di Aceh wungkul, sanes di Sumatera wungkul. Bahkan air-air ini di Banjar oge hujanna ageung. Saurna di Malaysia hujan ageung, di Thailand hujan ageung. Tapi ternyata di luar Sumatera sareng di luar Aceh sanajan hujan ageung tidak terjadi musibah bencana yang besar seperti itu. Padahal sami-sami hujan ageung tapi bencana alamna berbeda. Kunaon pangna berbeda? Sabab bencana alam nu terjadi di Sumatera, di Aceh sebagian besar terjadi akibat perbuatan tangan manusia. Ayeuna katingali sareng kabuktoskeun hadirin sadayana. Dina waktos terjadi banjir, eta kai-kai gelondongan nu sakitu ageungna hadirin sadayana. Ribuan bahkan jutaan kubik palid merusak setiap yang dia lewati. Seueur kabina-bina yakin eta kai-kai nu gelondongan teh sabab tadina aya anu nuaran sehingga gunung-gunungna jadi gundul, nu tadina lebat gunung-gunungna jadi coreng cangkut tatangkalan. Padahal tatangkalan nu ageung eta teh gaduh akar-akar yang kuat yang dia akan mengikat air dan mengikat tanah sehingga lamun aya hujan ageung maka akan tertahan oleh pohon-pohon yang besar itu, kemudian dia tidak banjir dan diserap di gunung-gunung, di tanah-tanah itu. Akibat tidak ada pohon-pohon, akibat ditebang, belum lagi ada penambangan-penambangan yang demikian besar anu membuat gunung-gunung semakin gundul dan tidak ada penahan air, maka terjadilah banjir seperti itu. Itu secara teori tidak bisa dibantah. Coba we ayeuna lamun di dieu we aya kejadian banjir umpamanya akibat walungan teu tiasa ngocor kalayan lancar. Sebab ternyata aya sampah anu menggenang, anu ngahalangan, sehingga saatosna eta sampah ngahalangan kana cai anu ngocor di walungan, teras akhirna jebol sekaligus, maka terjadi banjir. Kira-kira banjir itu akibat salah manusia atau karena air semata-mata? Jawabannya karena salah manusia. Kunaon sababna? Sabab membuang sampah sembarangan. Logis Bapak Ibu. Da buktina lamun anu tertib mah sanajan sakumaha ageungna banjir atau ageungna cai, insyaallah moal terjadi musibah seperti itu. Jelas ayat Al-Quran menyatakan bahwa kerusakan di daratan dan di lautan adalah akibat perbuatan tangan manusia. Pribados kamari ningali podcast hadirin sadayana dina YouTube. Aya jalmi beunghar di Jakarta diwawancarai ku seorang YouTuber sebab anjeunna di bumina gaduheun meja anu hargana teh 5 miliar. Meja Bu, meja makan, meja. Pangaosna teh sabaraha 5 miliar. Memang panjangna 5 meter.
ya 5 meteran, lebarnya sekitar 1,5 meter panjang gitu. Kenapa begitu mahal? Saurna eta meja teh terbuat dari kayu tina kai nu tos tumbuh ratusan tahun di pegunungan, terus dituar. Bahkan kai-kai nu sajen mah biasana sok aya bolong-bolongna, nu ieu mah cenah henteu. Dituar terus didamel meja sehingga harga mejana 5 miliar. Artinya pohon-pohon besar itu ternyata hargana mahal-mahal karena dibikin untuk peralatan-peralatan atana bisa protos eta meja dan sebagainya, dan itu disenangi oleh orang-orang yang kaya. Jadi hargana teh memang kaina teh mararahal pangna kitu oge. Teras we dituaran ti gunung-gunung anu memang paratos menanam pohon puluhan bahkan ratusan tahun. Oh pantes. Jadi saha atuh nu nuarana teh jalma nu balaleung bima kasabat aidinnas, karena perbuatan tangan mereka. Akhirnya terjadilah musibah yang besar itu. Untuk apa? Kok terjadi seperti itu? Akibat perbuatan tangan mereka. Liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu. Kata Allah, agar mereka merasakan akibat dari perbuatan mereka sendiri. Supaya mereka maranehana teh ngarasakeun akibat tina perbuatan tangan mereka. Ngarasakeun kumaha akibatna. Walaupun akibatna teh teu langsung karasa ku maranehanana. Naon sababna? Sabab maranehanana mah cicingna di Jakarta. Rumah-rumahna mewah. Jadi lamun terjadi banjir di ditu, sanajan tempat banjir teh tempat manehanana neangan duit tadi sadayana, tapi nu kakeunaan banjirna mah lain maranehanana, tapi penduduk setempat nu aya di daerah ditu yang belum tentu mereka menikmati hasil daripada penebangan hutan nu aya di eta tempat. Atuh lamun kitu mah meureun terjadinya banjir teh lain untuk merasakan akibat dari perbuatan mereka. Betul secara langsung tidak. Manehana mah da anger we senang-senang ayeuna teh. Tapi ayeuna tos karaos akibat perbuatan seperti itu mereka merasa takut. Merasa takut. Sebab masyarakat terus menghujat. Nepika dina medsos sadayana aya Menteri Zulkifli Hasan. Zulkifli Hasan anu waktos kejadian bencana terus sumping ke lokasi bencana bari mangul naon? Mangul beas. Duka sabaraha kilo beasna teh. Disorot di video ada di sadayana bari para pembantu teh ngalut nganturkeun ngankur manehanana we nu manggul beasna teh ngankur 5 kilo duka 10 kilo. Disorot ka ditu ka dieu. Terus diserenkeun bantuan. Eta kira-kira nu kitu kumaha nu kitu? Ceuk urang mah kan pencitraan supaya katingali ngabantu supaya katingali berehan. Padahal dia sedang dihujat sekarang karena katanya Zulkifli Hasan banyak melahirkan izin-izin penebangan kayu yang tidak disesuaikan dengan kondisi di tempat seperti itu. Nah sehingga dengan perbuatan seperti itu bukan dipuji malah dihujat. Komo ayeuna mah aya teknologi AI, terang teknologi AI, artificial intelligence, hartosna kecerdasan buatan. Ayeuna mah gampil Bu, kalau mau memfitnah seseorang tinggal direlengkeun we foto nu tadina misah. Bahkan seperti jalan-jalan eta jalmi teh duaan padahal misah.
Tadinya foto itu di mana, foto iya di mana. Tapi dengan teknologi AI bisa dihijikan, bahkan bisa melakukan adegan-adegan yang akan menimbulkan fitnah. Itu teknologi AI. Maka Zulkifli Hasan ge nu tadina manggul beas dina foto dina teknologi AI mah di sadayana manggul kayu gelondongan. Nu badag teh anu pastilah moal kaangkat. Manggul kai terus eta kai teh ditaek-taekeun kana truk ka diri sadayana. Bukti bahwa netizen masyarakat nyinyir kepada orang seperti dia karena perbuatan tangan mereka. Akibat perbuatan tangan mereka, liyudhiqahum ba'dalladzi amilu, untuk merasakan akibat dari perbuatan mereka. Mulai karaos, bahkan ayeuna nuju rame pisan Bu. Terjadi kebakaran Teradron yang disinyalir bahwa kebakaran itu disengaja karena di situ ada data yang memuat data tentang perkebunan, tentang perhutanan yang ada di Sumatera dan di Indonesia. Sehingga dihajar eta teh diduruk we cenah walau alam ya ieu anu terjadi naon di medsos. Diduruk supaya naon, supaya data-datana hilang. Sehingga lamun data-datana hilang mungkin moal kapendak siapa yang punya lahan yang besar seperti itu atau tidak. Mereka mulai panik ka diri sadayana. Dan itu jelas pembuktian ayat Al-Qur'an liyudhiqahum ba'dalladzi amilu. Kadituna saudara la'allahum yarji'un. Dengan cara seperti itu mudah-mudahan mereka kembali sadar bahwa perbuatan mereka itu bukan hanya merusak alam, tetapi juga merusak tatanan kehidupan manusia. Ribuan orang yang meninggal dunia, ribuan orang yang terkena dampak dari terjadinya banjir itu. Bahkan sekarang ini kondisinya sudah semakin parah, yang itu akibat dari perbuatan tangan mereka. Sugan we ku cara kitu, mereka akan kembali akan sadar. Walaupun siapapun yang namanya manusia tergantung bagaimana menyikapi keadaan. Aya anu sadar, aya anu malah jadi semakin teu sadar. Eta nu kahiji ayat nu kahiji. Nu kadua, tiasa ditingali dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 155. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hartosna walanabluwannakum, jeung kami pasti bakal nguji ka aranjeun. Eta kalimat teh Bu asalna mah wanablukum, nablukum ya, wanablukum, tapi ditamihan lam di awal samemeh nablu, teras ditamihan nun nu ditasdidan, nun taukid sakilah. Jadi nu asana wanablukum jadi walanabluwannakum. Eta teh santri mah terangeun Bu, kenapa seperti itu dan apa maknanya? Ayeuna teu pernah masanten mah moal paham. Wanablukum hartosna jeung kami bakal nguji ka aranjeun. Walanabluwannakum hartosna jeung kami pasti
bakal nguji ka aranjeun. Jadi nganggo naon? Nganggo pasti atawa sungguh. Bahkan upami diperdalam secara tata bahasa, kalimat walanabluwannakum itu adalah jawab qasam. Semua ngartos deui nya jawab qasam. Jawab dari sumpah di mana sumpahnya tersembunyi. Mahdhuf istilahnya tersembunyi. Sumpahnya apa? Di awalnya sesungguhnya pakai wallahi. Naon hartosna wallahi? Demi Allah. Sanes dan Allah di dieu mah nya. Lamun dan Allah mah wallahu. Ieu mah wallahi. Demi Allah. Lamun nyebut demi berarti naon ya teh? Sumpah. Itu kan? Demi Allah. Jadi hakikatnya mah kayak kata kalimatnya. Wallahi lanabluwannakum. Demi Allah. Kami kata Allah akan menguji kalian. Pasti akan menguji kalian. Sungguh akan menguji kalian. Nablu teh Bu dina bahasa Arab bala yablu. Eta teh fiil mudhari. Fiil mudhari teh nunjukkeun yang akan datang. Jadi demi Allah kami benar-benar, kami pasti, kami sungguh akan menguji kalian. Kitu hartosna teh. Berarti lamun hartosna sapertos kitu nu kahiji bahwa benar-benar manusia itu akan diuji. Karena itu maka tidak ada satu manusia pun yang lolos dari ujian, yang lolos dari cobaan. Sama bahasana teh saur Allah, demi Allah kami pasti akan menguji kalian. Moal aya seorang oge nu lolos tina ujian. Orang soleh, orang tidak soleh, orang baik, orang tidak baik, semuanya akan mendapat ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ayat Al-Qur'an yang menyatakan seperti itu. Allah yang menyatakan seperti itu. Bari di masa yang akan datang. Di masa yang akan datang teh fi'il mudhari maksudnya sejak hari ini ke depan walaupun kita sudah pernah mendapat ujian tapi akan terus kita mendapat ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Di tengah aja ngawartosan bahwa ujian pasti akan diterima oleh ibu-ibu semuanya, termasuk pribados oge. Nu kadua, supaya kita mempersiapkan diri ketika kita menghadapi ujian itu, tos diwartosan ku Allah, anjeun rek dibere ujian. Siap tidak menghadapi ujian itu. Permasalahannya, ujian yang diterima oleh manusia itu berbeda satu sama lain. Benten-benten Bu. Aya ujian nu ringan, aya nu berat, aya nu setengah ringan, aya nu setengah berat, aya nu ringan pisan, aya nu berat pisan. Aya orang tua nu diuji ku anak. Orang tuana soleh, anakna belowing. Aya anak nu diuji ku orang tua. Aya suami nu diuji ku istri. Aya istri nu diuji ku suami. Aya seorang suami istri nu diuji ku Allah. Istrinya meninggal dunia, terus ngaduda 5 tahun teu kawin-kawin. Aya nu kitu aya? Saha? Sok kitu. Ai kitu ngan pribados unggul nu kitu teh. Aya seorang suami istri berumah tangga, kemudian suaminya meninggal dunia, istrina ngajanda, bertahun-tahun tidak menikah. Aya nu kitu aya? Seur? Cik ngacung. Ya absen.
duda seueur, janda seueur, cek urang mah kariprung kawinnya. Tapi ternyata tidak begitu. Ternyata tidak begitu. Itu ujian dari Allah. Manusia akan diuji dengan ujian yang berbeda-beda satu sama lain. Aya nu diuji karena kemiskinan harta, aya nu diuji karena kekayaan harta, aya nu diuji karena penyakit. Banyak lagi ujian, berbeda-beda satu sama lain. Baras Bu? Baras. Dan itulah yang dikatakan oleh Allah, walanabluwannakum bisyai'in. Dan kami akan menguji kalian, pasti akan menguji kalian. Jadi jangan pernah berpikir kita lolos dari ujian. Pasti suatu saat akan menghadapi ujian itu dan akan melewatinya. Tapi ujian apapun, saur Allah di ayat bisai'in minal khaufi wal ju'. Bisai'in itu Bu, pribados milarian beberapa kitab terjemah naon hartos bisai'in teh, ternyata hampir semuanya menerjemahkan arti bisai'in itu dengan sedikit. Mun kadituna bisai'in minal khauf, dan demi Allah kami pasti akan menguji kalian dengan sedikit ketakutan. Wal khauf wal ju dan seterusnya yang kayak dibahas. Tapi ayat kata bisai'in, demi Allah kami akan menguji kalian, tapi naon ujianna teh dengan sedikit. Jadi ujian ka urang teh ternyata sedikit, saeutik, leutik Bu. Ini Allah yang menyatakan seperti ini. Saeutik Bu. Nu karaos ku urang teh ujian teh, dan Allah selalu memuji kepada manusia sesuai dengan kemampuan dia untuk menerima ujian itu. Makanya orang yang imannya kuat itu ujiannya akan semakin berat. Dan itu sudah dirasakan oleh para nabi, para rasul. Afahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum masathumul ba'sa wadharra wazulzilu. Ujian nu berat mah kitu bahasana ge. Al ba'sa wadharra wazulzilu, ujian yang berat. Ari urang mah diuji teh bisai'in, dengan sedikit. Ayo kita buktikan bahwa ujian kita itu sedikit. Sok ibu, ku ibu diemut-emut. Dari mulai lahir, dah lahir mati ingat nyebunya. Dari mulai ingat ibu mulai dewasa sampai hari ini, usia ibu berapa tahun? Sok diemutan. Pernahkah ibu menghadapi masalah dan ujian yang berat? Mangga teu kedah ngacung. Raraoskeun we ku ibu. Pernahkah ibu menghadapi ujian yang berat? Pernah Bu? Pernah. Aya nu teu pernah? Insya Allah aya nu teu pernah menghadapi ujian yang berat. Mulus-mulus saja, baik-baik saja. Mungkin aya nu kitu. Tapi aya nu pernah menghadapi ujian yang sangat berat. Baik dari pihak luar maupun dari dalam kita sendiri. Berat ieu ujian teh. Masih keneh Bu anu ngaraos pernah menghadapi ujian berat, sekarang masih mendapat ujian berat anu sami sapertos eta. Ujian nu berat eta Bu nu kantos ku ibu dialami, masih keneh dugi ka ayeuna kitu henteu. Henteu nya Bu nya. Apa artinya? Artinya ujian seberat apapun yang pernah menimpa diri kita, ternyata pada akhirnya lewat. Pada akhirnya sudah berlalu. Lewat kan ibu. Nu baheula berat-berat teh geuning akhirna maleungit teh punya. Berarti sesungguhnya ujian yang ibu sebut dulu pernah mengalami ujian berat itu sesungguhnya tidak berat. Naon buktina? Ternyata Allah masih membantu kita untuk melewatinya
dan ujian yang berat itu ternyata sekarang sudah hilang, sudah berlalu dan sudah lewat. Laras Bu? Laras. Artinya itu ringan Bu, kecil, sedikit ujian itu. Da anu ngarasa berat mah mereka yang tidak mampu menghadapi ujian itu sehingga bakat tingku berat, dia mencari jalan keluar dengan cara gantung diri, bunuh diri. Itu pun bukan ujiannya yang berat, tapi ketidakmampuan dia dalam menghadapi ujian itu. Padahal ujiannya teu berat, ngan kusabab cara menghadapinya tidak diserahkan kepada Allah, tidak dengan kesabaran, maka akhirnya dia merasa berat sendiri. Kusabab teu kuat, akhirnya bunuh diri, akhirnya gantung diri. Padahal ujian itu sesungguhnya ringan. Serahkan saja kepada Allah, Allah akan membantunya, dan ujian yang berat itu pada akhirnya akan lewat. Lewat kan Bu akhirnya. Sehingga kalau ujian yang berat dulu ku ibu ayeuna diemut-emut, ternyata parantos kalangkung ujianna teh. Justru ketika mengingat ujian yang berat yang dialami, kesedihan yang berat yang dulu dialami ku ibu, diemut-emut ayeuna, justru sekarang ini kita akan merasa berbahagia. Baheula mah gitu banyak. Mengingat kesedihan tapi kita bahagia. Baheula mah dahar oge hararese. Da mah bapa teh jalma miskin. Terus kadieuna teh kan ayeuna mah alhamdulillah. Bahagia kan? Mengingat kesedihan masa lalu dan itu sudah terlewati, ayeuna bahagia. Tapi kalau orang mengingat-ingat kebahagiaan masa lalu dan sekarang kebahagiaan itu tidak dialami lagi, malah sekarang bersedih, jadi merasa berat. Baheula mah urang teh da keur wah, da emak bapak teh jelema beunghar. Boba sagala alhamdulillah. Tapi ayeuna mah teu kan ya? Ayeuna mah segala teu boga. Harta emak bapak teh geus pehak ayeuna mah. Urang teh sakitu anak jelema beunghar jadi malah loba hutang ka ditu ka dieu. Kebahagiaan masa dulu yang diingat-ingat ayeuna tidak menghadapi atau tidak merasakan kebahagiaan itu, dia akan semakin berat menghadapi ujian itu. Jadi semua ujian itu sesungguhnya dalam pandangan Allah bisyai'in, sedikit pun dialami ku urang sadayana. Naon diantawisna disebatan ku eta ayat Al-Qur'an dengan sedikit minal khauf, ketakutan. Itu ujian, Bu. Ketakutan kita juga sedikit, Bu. Henteu sieun anu bener-bener sieun. Osok ibu gaduh rasa sieun. Sieun ku naon? Sanes sieun ku jurig, Bu. Dan sieun ku jurig mah pribados ge teu kahati, emang aya jurig teh. Padahal macan pernah manggihan jurig gitu di sadayana. Disebut jurig teh bayangan-bayangan wungkul di sadayana. Allah menguji manusia dengan sedikit rasa takut. Sieun bisi anu eta rasa sieun. Eta teh ujian ti Allah, dan ternyata kalau kita menerimanya dengan pikiran yang jernih, ketakutan itu adalah sedikit, bukan hal yang besar. Sehingga ulah sok sieun-sieun teuing, apalagi urusan dunia. Sieun teu gaduh artos, sieun itu, sieun ini. Sieun lepas jabatan, sieun segala rupa dan sadayana. Jangan terlalu risau dan jangan terlalu takut dengan urusan dunia. Sebab Allah menguji kita hanya sedikit dari rasa ketakutan. Walju dan kelaparan, sedikit dari rasa lapar. Cing urang, Bu, seseueur da lapar atawa wareg.
Anu lapar teh paling orang yang katanya tidak menemukan makannya hanya ditemukan pagi hari, sore hari tidak. Bahkan ayeuna mah alhamdulillah tos langki milarian nu kitu teh. Walaupun masih aya gitu di sadaya. Tapi orang yang benar-benar kelaparan di urang mah alhamdulillah parantos teu seueur-seueur teh. Beda dengan di negara-negara lain anu terkena konflik. Contoh di Sudan ayeuna. Di Sudan atau ulah waka di Sudan, di lokasi bencana. Kamari Gubernur Aceh menyebutkan bahwa orang yang mati sekarang ini bukan karena terkena banjir secara langsung, tetapi mati karena setelah terjadi banjir dia selamat, tapi sampai saat ini belum mendapat bantuan makanan karena bantuan belum sampai kepada mereka, sehingga mereka akhirnya kelaparan dan akhirnya meninggal dunia. Margi seueur lokasi nu teu kajangko nu sesah gitu sadaya. Urang alhamdulillah ya mungkin di Banjar duka aya duka teu aya anu maot karena kelaparan. Dan itu adalah ujian bagi dia sendiri dan ujian bagi orang lain. Ujian bagi orang lain teh lamun aya tatangga urang anu maot karena kelaparan, maka kita yang berdosa. Ujian pikeun urang. Minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwali, dan kekurangan harta, miskin. Ya, anu tadi mah lapar mun dina bahasa bajenas mah fakir. Ari anu miskin mah hanya kekurangan makanan, tetapi dia masih bisa mencari. Bedana teh fakir mah pisan gitu. Miskin ekstrim ari fakir mah. Ari miskin mah leheung gitu tah henteu fakir teh. Wa naqsim minal amwali wal anfusi, dan tekanan jiwa, stres. Itu ujian. Karena menghadapi berbagai permasalahan, eta teh ujian. Tapi bisain tetap sedikit, Bu. Karena itu jangan terlalu memikirkan sesuatu yang akhirnya kita stres. Ulah loba teuing di pikiran, anu kira-kira mantak stres mah geus lah bebaskeun we. Kumaha Allah we. Wasamarat, kekurangan buah-buahan. Nah, mereka yang diuji dengan sedikit berbagai permasalahan yang ada, kadituna teh wabasyiris sabirin, dan berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Coba ayat eta Ibu, dina nalika Gusti Allah nyarioskeun ujian musibah yang terjadi kepada manusia, yang itu pasti akan dialami oleh semua orang dengan ujian yang berbeda-beda. Anu dalam kondisi seperti itu seharusnya mereka bersedih, atau idealnya mereka bersedih, tapi Allah malah mengakhiri ayat itu wabasyiris sabirin, berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Dina kaayaan jalmi bersedih, tapi saur Allah wabasyir, beri kabar gembira. Eta teh naon maksudna? Memberi harapan, Bu, kepada siapa saja yang mengalami kesedihan, yang mengalami masalah, kepada siapa saja yang mengalami musibah, mengalami ujian yang berat sekalipun. Kata Allah, berilah kabar gembira bahwa bagi mereka yang sabar, kegembiraan itu akan ditemukan oleh kita setelah kita menemukan berbagai permasalahan hidup yang berat sekalipun, dan kita tetap sabar, maka akan berakhir dengan kegembiraan dan kebahagiaan. Inna ma'al usri yusra, sesungguhnya bersama kesedihan pasti akan muncul kemudahan, bersama kesulitan pasti akan muncul kemudahan, bersama kesedihan pasti akan muncul kebahagiaan. Tuh diberi harapan ke Gusti Allah, wa basyir, berilah kabar gembira bagi orang yang sekarang bersedih, bagi orang yang sekarang mendapat musibat, bagi orang yang sekarang mendapat ujian.
Tetapi ketika menghadapi musibah, ujian, cobaan itu, mereka as-sabirin, mereka tetap sabar menghadapinya. Jadi Ibu, nu ayeuna terjadi musibah di Sumatera, di Aceh, bahwa di antara mereka ada yang diberi kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu jangan berpikir bahwa lamun di hiji tempat terjadi musibah itu akibat dosa mereka. Jangan berpikir begitu. Oh, eta mah siksaan kamaranehanana akibat perbuatan dosana. Maka mereka mendapat bencana alam sebagai balasan dari Allah. Paingan sudah di daerah eta mah jalan mati tukang daroraka. Nah, tidak begitu, Bu. Dalam hadis dikatakan hum yub'asuna ala niyatihim. Nanti di akhirat, Bu, orang yang di dunia itu meninggal dunia dengan cara yang sama karena banjir, karena longsor, karena tsunami, karena apa saja, maut nama sami karena itu, karena masalah-masalah alam. Tapi nanti di akhirat akan dibangunkan sesuai dengan niat mereka pada saat mereka meninggal, apakah dalam keadaan taat kepada Allah atau dalam keadaan maksiat kepada Allah. Maka dina kejadian anu ayeuna aya ditemukan sebuah video di mana seorang anak yang mencari-cari ibunya di tengah-tengah puing-puing banjir, sehingga dia menyewa alat berat kanggo nyingkirkeun tina banjir eta, dan akhirnya ditemukanlah ibunya dalam keadaan memakai mukena, dalam keadaan posisi sujud, dan dia sudah meninggal dunia. Kira-kira kalau ada orang yang seperti itu meninggal karena banjir yang meluluh lantakan banyak orang, tetapi ditemukan ada seorang ibu yang meninggal dalam posisi sedang sujud masih memakai mukena, kira-kira maut sampai surgaeun pi neraka? Insya Allah paling tidak dalam pikiran kita dia akan menjadi ahli surga karena meninggal dunia dalam keadaan beribadah kepada Allah, bukan dalam keadaan maksiat kepada Allah. Itulah orang-orang yang sabar, yang digembirakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya pahala bagi orang yang sabar itu bighairi hisab, unlimited. Terang unlimited, Bu? Oh, paingan ngolomo wae. Tidak terbatas, tidak terhingga. Pahala bagi orang yang sabar itu tidak terbatas, tidak terhingga, unlimited. Tuh, hadirin sadayana hebat. Karena itu kesabaran itu pun tidak ada batasnya. Jadi ari kasabaran teh bun saya mah teu aya batasna. Ulah jiga urang hadirin sadayana meni asa geus pangsabar-sabarna akhirna hilang kesabaran. Pokoke kieu sireum ge katincak-tincak teuing mah. Ngegel deuleu, cenah make deuleu ka dituna. Urang ti bareto sabar, kumaneh di kitu kieu oge sabar. Sireum ge katincak-tincang teuing mah ngegel, aing ge ayeuna mah moal cicing, rek ngabales ka sia. Kan kitu nya urang mah. Eta teh berarti teu sabar. Dan bener mah sireum ge katincak-tincak teuing mah paeh. Eta bener. Artina kasabaran sireum nepi ka paeh. Urang ge kitu sabar teh kedah nepi ka maut, Bu. Coba bagaimana Nabi Ayub diberi penyakit oleh Allah Subhanahu wa taala 18 tahun dengan penyakit yang menjijikan sampai meninggal dunia, sabar terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Siap sabar, Bu? Siap gering saumur-umur? Wabasyiris sabirin, berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar. Yang selanjutnya Bapak Ibu sadayana, bahwa di balik semua kejadian apapun pasti akan ada hikmah yang bisa diperoleh. Aya hikmah, Bu.
Ribada sok sering nyontokeun setiap kali aya astagfirullah, aya innalillahi, maka di balik itu atau bersamaan dengan itu pasti ada alhamdulillah. Paling henteu we urang ayeuna batur mah ayeuna teh keur kakeunaan musibah, urang mah alhamdulillah. Batur mah astagfirullah, innalillahi, mereka itu bersedih, urang mah alhamdulillah teu kakeunaan musibah, teu kalaparan, harta benda masih keneh aya, bahkan kita dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillah. Dari setiap kejadian apapun, astagfirullah pasti akan selalu muncul alhamdulillah. Itu bagi orang yang pandai mengambil hikmah. Bagi orang yang pandai mengambil hikmah. Daripada kantos nyontokeun du. Aya jalmi nuju naik motor. Naik motor nuju raos-raos naik motor. Banna pecah. Banna bitu. Kusabab kacugak paku. Begitu nuju raos naik motor, karaos ngagaleong aisek teh muhun banna pecah. Lungsur we ditingali. Dalam keadaan sadar dia mengucap kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, astagfirullahaladzim, geuning ieu teh ban pecah. Astagfirullah abdi nyuhunkeun hampura Gusti tina sagala dosa abdi. Boa-boa ban bitu teh karena akibat dosa abdi. Tah kasta astagfirullah nu diucapkeun teh kitu, Bu. Apa yang terjadi dari musibah itu bawa-bawa itu karena dosa abdi. Nu saur Pak Asep patari naon? Rumaos seueur dosa. Tah. Didinya diterapkeun dan sadayana ketika mendapat musibah apapun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya ini milikmu ya Allah. Astagfirullahaladzim. Hapunten segala dosa abdi ya Allah. Mungkin ieu ban bitu teh padahal abdi teh teh menuju hiji tempat anu masih jauh perjalananana, tapi ternyata ban pecah. Astagfirullahaladzim. Oh, hadirin sadayana didorong eta teh. Motor teh didorong. Begitu didorong, teu acan lami ngadorong hadirin sadayana. Eta dipayun aya tukang tambal ban. Ningali ka jalma nu keur ngadorong motor. Kira-kira kumaha ucapanana? Alhamdulillah. Laras Bu? Duh eta aya ku enak menari di atas penderitaan orang lain. Batur menyebut astagfirullah bari sedih da kudu ngadorong, ieu mah kalah alhamdulillah. Tapi da alhamdulillah mah bahasa syukur. Ieu teh ti isuk can meunang duit, can aya nu namalkan. Ayeuna itu aya nu keur ngadorong. Alhamdulillah teh rezeki abdi panginten. Jadi masalah deh eta mah alhamdulillah teh lain pada itu. Lain mu puas eta mah. Tapi karena dirinya mendapat milik dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Begitu nyebut alhamdulillah bari nungguan hadirin sadayana. Terus eta nu ngadorong teh ningali ka payun aya tulisan tambal ban. Apa yang diucapkan? Alhamdulillah. Kakara tadi nyebut astagfirullah, nyebut innalillahi. Ayeuna kakaran ningali wungkul aya tulisan tukang tambal ban. Dia sudah mengucapkan kalimat alhamdulillah. Padahal duka aya, duka henteu tukang tambalan teh duka tutup, duka henteu. Kakara macana wungkul tukang tambal ban geus ngucapkeun kata alhamdulillah. Jadi setiap ada musibah, baik dia langsung sendiri yang mengalaminya, di balik itu, di balik astagfirullah selalu muncul alhamdulillah. Selalu ada yang kita syukuri dalam hidup ini. Di balik musibah yang menimpa diri kita, selalu ada di balik itu yang kita syukuri. Pastilah aya hadirin sadayana. Maka sok sering palsafah orang Sunda nu alus mah nanaon ge kacilakaan ge aya untung na bae. Untung anu
tah kauntungan eta teh serahkan kepada Allah sambil mengucapkan kata alhamdulillah. Sehingga ketika dikatakan wabasyiris sabirin, dan berilah kabar gembira bagi orang-orang yang sabar, nu kumaha nu sabar teh? Dina ayat eta diteraskeun naon wabasyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apabila datang kepada mereka musibah apapun, mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya semuanya ini adalah milik Allah, dan pada akhirnya semua kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan terlalu risau dengan keadaan apapun, jangan terlalu bersedih dengan kondisi apapun, jangan stres menyikapi segala kondisi apapun, segala berat apapun, karena pada akhirnya semua ini adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yakini bahwa di balik semua penderitaan, di balik semua musibah, pasti ada sisi lain yang harus kita syukuri. Kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat di balik segala musibah. Sakitu nu kapihatur para ibu nu berhormat, mudah-mudahan ibu-ibu sadaya nu ayeuna nuju gaduh masalah, seberat apapun masalah itu diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak kita memandang semua itu adalah ringan, memandang semua itu enteng, karena itu diberikan oleh Allah dan kemudian kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.